Mana bisa teu ngabedakeunana antara jaket imitasi jeung anu asli. Aing mah nganyuk oge anjing naik mayar daripada maneh dahar jeung hulu peda. Gering sakbu teh boga duit anjing. Bye-bye jaka geulna teteh abdi ngantunkeun. Kok belum sekali bilang aing geus modal. Oi. Hak kan tabang. Anjing. Pan ieu bonteng teh menang ngalasi Arab. Ya, kemari orang balanya ke pasar. Marura hargana teh euy. Emang mana balanja naon gitu? Balanya jaket kulit ngan eta teh aya dua pilihan. Lieur euy ka urangna. Tah make jeung lieur emang aya dua pilihan kumaha? Heuh kan jaket kulit teh aya anu imitasi, aya anu asli. Tah urang teh lieur ya teu bisa ngabedakeunana. Cing sok, mana bisa teu ngabedakeunana antara jaket imitasi jeung anu asli. Ah, atuh eta mah gampang karibikeun jaket kulitna kareungit, lamun dicocok berarti eta asli. Lieur anjing lieur ah. Kenapa mana kan? Muni jika nu salau gitu Diukna tuh bro di dia. Bro, gebetan urang tahun Emang awewena jika kumaha kitu euy? nya geulis bodas bukna panjang pinter deh. Terus orang kudu kumaha? Kira-kira cek maneh urang kudu mere kado naon euy? Bere ku sia nomor telepon aing. Bang usia. Iya Oi. Hak kan tabang. anjing. Ai sia cager goblok. Oh iya, budak sekarang cicing di dia. Tapi burukeun kali itu mana nyumput. Nah, make jeung kudu nyumput sagala ya teteh. Apanan tadi mana bolos sakola? Ke guru mana ngalewat hareupeun imah kumaha? Sok lamun apaleun. Nyatu anu kudu nyumput mah teteh. Nah, make jeung kudu teteh nu nyumput nah anu sakolana ge mana ih? Ari teteh mata abdi bolos sakola teh. Bye-bye jaka geulna teteh abdi ngantunkeun. Kok belum sekali bilang aing geus modal. Don, gimana mana euy? Mau make resep kitu? Geus meuli soto euy nyar deungeuna. Gaya anjir mana yang meuli soto? Jika nu goblok duit we aing nganyaho mana mah eta nganyuk ke. Aing mah nganyuk oge anjing naik mayar daripada maneh dahar jeung hulu peda. Ya lo, lain geus kieu urang nanya ke maneh heuh. Naon bedana soto jeung siti? Ya jelas beda atuh. Ai soto mah sayurna, ari siti mah nu nyieuna. Salah atau ari maneh? Hayang apa maneh? Sok naon? Ari soto mah bihuna bodas, ari siti mah bihuna hidung, talabuk sia bangku.
Goblok sia, awas anjing. Sia. Beres kerja bakti teh euy. Oh, beres euy. Lain dia ka dia, mau bonteng segala itu. Lain ari si Arab kerja bakti di mana? Kita tadi can katemong batur geus baralik deui euy. Oh, si Arab mah tadi maturan urang, kerja bakti deket Tanang Doma, mau ke kebon bonteng, beuh. Palingan teh katemong, ari bonteng di mana? Pan ieu bonteng teh menang si Arab. Ngeunah oge ieu bonteng euy. Lur. Lain lur. Leung keneh. Poe ayeuna si Arab ngeunah bonteng di kebon batur. Basa minggu kamari mah nya kerja bakti na teh di deket pasantren nu aya balong. Nah, kumaha emang Jadi kieu carita na teh tah kieu ya. Mane ngalah nya lauknya heuh. Ayamna eta heuh. Rupanya jalan heuh. Teu urang dengan apanya jalan heuh. Bah ya tas air bah. Tuh ladinya. Heuh, bah. Kamu tah bah. Kap. Ya sia ngalah mane sorangan. Urang ditempokkeun heuh. Besok Kan menang lauk gede loh. sok. Tuh lauk tuh berani tuh berani tuh itu tuh berani tuh. Tata tewa. Ya. Aja. Menang gede tuh. Mana sih sekol ka dieu? Ka dieu bawa. Dieu. Hei, ka dieu. Nah, geus lah geus menang mah yuk naik ka dieu. Tah, kitu caritana teh. Oh, jadi marane. Nu maling lauk di balong aing teh, anjing. Dan tadi lah. Sakedeung maneh. Naon atuh urang rusuh rek ka rumah sakit. Heeh, ka dieu heula sakedeung. Aya naon atuh maneh? Yuk lah di dia sakedeung ka mana dong ka kantor. Dan rek ka mana maneh awak jiga nu lalu husek kitu? Rek ka dokter euy, rek dipariksa. Nah, maneh boga penyakit naon? Buat coronanya. Lain ari maneh, amit-amit teuing aing kudu boga penyakit corona mah. Terus naon atuh nyeri huntu? Lain atuh, mun nyeri huntu mah teu kudu ka dokter. Hari ubaran we ku koyo cabe bari ngegel bawang bodas, jol kontan kager. Heeh, ari geus maneh gering naon atuh? Kade gerak, aing rek mere beja ka maneh sagedeung. Gering sakbu teh boga duit anjing.